Tekurang ti hektare leweng di Gunung Kacapi, Kahuruan, ti Saprak, Pejumah, Kapeting, Naken. Marga lantaran Kahuruan di Rong Baluka, Tatangkalan, Katut Erih di Gunung Kacapi, Anungarangas, Pagesek, Mojunghoken, Sene, Tepika, Kahuruan. Petugas BPBD Sumedang anu dikeprikan ke tempat kejadian, satekah pola mareman sene anu Bebelak, make pakakas ayana, sangkan sene ntebeki ngalegaan. Kawesskiukaian leweng di Gunung Kacapi Anu Kahuruan di desa Kebon Jati Kabupaten Sumedang Mimiina eta kahuruan te Kerandapan poii Juma apa sosore tur karandapan di dua tempat Eeta kahuruan di Gunung Kacapi teges dua kali karandapan jeresa bulan Katompernaken Kahuruan dirong Kerandapan Ballukar Halodo Anu ngarantaranken Erih Turta Tetangkalan gararing. petugas baran penanggulan bencana daerah Sumedang di Woganku petugas tagana Saritangadedega tempat kejadian piken Mariman Sene petugas serK pola Megaken laju Sene sangkan tengalgaan lantaran dihandapan Etara Lowak manggrupa Pamukiman warga petugas BPBD nembraken lahan anu kahuruan tehgesnititi hektar turkaanpan di dua tempat di sini yang di Gunung Kecapi te tempatnya berada di desa Kebon Jatik eh Bojong Jatik. Uh, ujung Jati. ujung Jati. Uh, luasnya kira-kira berapa? Untuk luas area yang terbakar kurang lebih sekitar satu hektaran lebih mungkin barangkali. Uh, kebetulan kita tim dari Badan Penanggulangan Bencana. Eh, uh, dan rekan-rekan TRC ikut turun dengan alat yang seadanya. Petugas sesutin lebah mareman senen lantaran keayan geografis anu rempil pikir di Kendi sorang. K Sabtu isuk-isuk petugasma yang ngajaga Etara Lowak dikenyinglar Suumu Barnasutacan Kenehem di Kiguntara Bandung TV.